Kalian wargi-wargi nak kula warga besar pun sepuh perantos samilingi. Anu tangtos na oge ngiring doa restu kano kagungan maksat. Dinararaga ye syukuran. Pun sepuh nga gaduhan mongmongan. Kenging ageng kapercantenan ti kula warga besar Jaebolbe. Namun dinalersan ieu parantos nincak kana alam dewasa. Aya pangangkir ti Gusti sejak kadang alih dina alam lalagasan ka alam rimbitan. Putra putrina pun sepuh anu kawitna bebene pamepes hate beureuh anu geus manu. Kiwari manawi resmi di istrenan jatuh rami. Anu dinaleresan ieu dua nonoman nuju ka betri ku jeladri ka asih ka sorang galura ka bunga ngangkleng ti sagara ka tindeng ambah ti sagara ka sugemaan namung teu pade hilap marawis sim kuring. Kadua nonoman anu ngalih dina alam lalagasan ka alam rimbitan. Mugia bae dina sakumaha ngolah rumah tangga sing juuh ku rezeki ti Gusti. Salamina sing aja dina panang tayungan sareng rahmat nu agung. Di mana akhir parantos aya kapercantenan tidak kersa nu kagungan gaduh mongmongan sing gaduh mongmongan anu soleh tur soleha sing jan gaduh mongmongan anu muncul di tengah-tengah masyarakat. Kalian sing kenging didikan atikan ti para kiai anu jeli ku pangarti mangga urang sami-sami titenan gelik nasuling dipiri ku hariring nu jadi panggeuy sakendap panuhun urang hiburan. Ayu urang gagoncangan ti abdi separang kanca kamu mulai kesenian seni budaya urang urang negeri yang arahnya seni teh ya warisan para leluhur urang warisan ti para wali ditinggal para pujangga disusun ku para mpu anuli luhung. Ayu titenan urang sami babarengan budaya anu utama budaya anu utama. Ayu urang sipil negreh pari yang areuyeuh mawi ayu titenan
orang sami Abi hoyong ngarencangan
ampun Romaos abi malaik te aya pandangeunana ngan ukur gaduhna cinta kumaha teu butanana ka anjeun nu dipicang cap abi aya sasarengan hate lengket ngedek pasir jok-jok narai buah awak lain abdi tanding ngalit ngegei ngapa nalit ngemat ngemat nyatang pinang meja pa meja meja ye anu kagungan maksat teh sepuh urang sadayana ayu urang regregan urang hibur ku urang sadayana sarengan togot jakat kantun urang pajauh sabulan anu kaliwat urang paangga dina leresan ieu tiasa patepung lawung patepang wajah pateuteup bari jeung deukeut sareng pun sepuh pangaresa Bapak Haji Eli kali Mama Hajahna amun ke sakedap urang sasadu sateu acana kenging pangbabendu naon margina ilahar jalmi sariring riring dumadi saringkak saparipola dengan cik dina kalanggengan sok aya bae lepatna sajam merobah sadetik gingsir nanging katerangan atrap teu aya nu pangampuhna
salintang ti urang sili maklum kalepatan. Anu tangtos na oge leresna di negarapan ieu seni ai lepat nama kakaliruan urang-urang sadaya nyangakeun we kanggo sawadeunana ya amuy amuy ayo urang mabarengan merdih asihna Gusti urang suhunkeun lunturna kalbu nu agung penta jembar panalar maha kawasa sangkan sakahayang sepuh urang bapa hajat kelibu hajah tina kana satujuan kinuluran kalayan putra putri na anu sejangalih dina alam lalagasan ka alam rimbitan mugi dina sakumaha ngolah rumah tanggana sing dijuuhkeun ku rezeki tidak kersa anu kagungan kalayan salamina sing aya dina panang tayungan rahmat tu agung tugening sepuh-sepuh wa tinamo amun parantos katingal panuhun sepuh wa ngarasa bagja tiasa patepung sareng dulur anu jauh dina wengi ieu tepang sareng baraya anu anggang wargi anu tebih parantos katingal samiling tiasa riung gempung ti pasang rahan saibul perantawisan pun sepuh pangarsa Bapak Haji Eli kali Mama Hajahna sakali deui wa ngarasa bagja di barengan ku sugema ieu kabagjaan teh anu teu bisa digambarkeun ku carita sanajan endahna basa anu barang hasil kareka para bujangga abuy nuhun sepuh kalayan dina mangsa enjing paturay pepeujeuh ya gogonjakan teh ulah jadi ejekan kisik jadi ajakan ngaraket gen duduluran manjang gen pabarayaan itu marawi adu DP mangsa kalayan ring sena enjing syukuran sepuh wa pangersa Bapa Haji Eli kali ibu ayah hajahna sing dipenakeun bagja adu halal mungguh Allah tuh pamugi we sing aya lunturna kalbu nu agung urang-urang sadaya dipanjangkeun yuswa kapayuna sing tiasa patepung deui gogonjakan di luhur panggung ya amun asareugreug katingalna putri na anu kagungan maksad tadi parantos riung gempung katingal anu ti Karawang anu ti Subang kali anu di Cikampek amun regre ye syukuran pun sepuh oh hey malam minggu malam panjang
rame dino keur hiburan palandongan ngujur jalan ngibing mojang ulejang ayu urang gogonjakan dina wanda jaipongan mojang-mojang nula lenjang dina teh papasanya ayu urang gogonjakan dina wanda jaipongan mojang lenjang hade tandang jalan di kota suta toyang aja ipong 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 kasohor nu aya di sumang mojang lenjang hade tandang urang babarangan pala minggu malam padang rame dino keur hiburan palandongan ngujur jalan ngibing mojang ulejang ayu urang aliburan dina wanda jaipongan mojang lenjang hade tandang dina teh papasanya goyang aja ipong goyang ya ipong goyang aja ipong goyang aja ipong goyang ya ipong malam minggu malam panjang rame dino kehiburan palandongan ngujur jalan mojang mendolalan ayu urang gogonjakan dina wanda jaipongan mojang lenjang hade tandang jalan di kota Subang ayu urang gogonjakan dina wanda jaipongan mojang-mojang jenolenjang jalan di kota Subang goyang aja ipong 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 urang aliburan dina wanda jaipongan urang teh urang hiburan dina wanda jaipongan malam minggu malam panjang rame dino keur hiburan mojang mojang nu tarandang aja arek hiburan gogonjakan dina wanda jaipongan mojang lenjang hade tandang jalan di kota Subang goyang aja ipong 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 itu hey wow hey eta hey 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 colenak eta teh peuyeum dadakan colenak hayam di Bandung hayo eta urang tuang colenak kanaan ukur salawe perak colenak ka udah ku esi pesan colenak ayam dadakan ayo atuh urang tuam colenak kanaan ukur salawe perak
akan kolenak nyam di Bandung. Ayo eta urang meser colenak karena tak udah kusi pesak kolenak eta teh moyor dadangan kolenak nyam di Bandung mangga atau urang tuang kolenak kadar haran sederhana kolenak eta teh moyor dadangan kolenak moyor di Bandung. Hey ayo urang tuang kolenak karena tak udah kuasi pesak kolenak eta teh moyor dadangan patuangan no sederhana ayo atau urang tuang kolenak karena tak udah kuasi pesak kolenak eta teh moyor di Bandung kolenak moyor dadakan mangga hayo urang tuang kolenak kadaharan sederhana kolenak eta teh moyor di Bandung kolenak ditotol enak hayo atau urang tuang kolenak katuangan eta teh nu sederhana kolenak ka udah ku si pesak argana salawe perang ayo atau urang tuang kolenak panan eta teh nu sederhana kolenak eta teh peuyeum ti Bandung kolenak peuyeum dadakan mangga ayo urang tuang kolenak katuangan eta teh nu sederhana kolenak eta teh dicocol enak kolenak moyor dadakan ayo atau urang tuang kolenak karena anu kur salawe perak kolenak eta teh moyor di Bandung kolenak moyor dadakan ayo eta urang meser kolenak karena kau udah kuasi pesak kolenak eta teh moyor dadakan karena salawe perak ayo atau urang tuang kolenak karena kau udah kuasi pesak kolenak kadaharan sederhana kolenak moyor dadakan ayo atau urang tuang kolenak karena kau udah kuasi pesak kolenak eta teh moyor di Bandung kolenak moyor dadakan ayo atau urang tuang kolenak karena anu kur salawe perak kolenak eta teh moyor dadakan kolenak moyor di Bandung. Hey itu hey wow hey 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 kurang hiburan nyanggakeun sadayana separang kanca dijabong ka selahaur galangkungan balai desa abong-abong mama ado batur aloh adi pateku mawasa cainu moncor kakolok masuhan anak nu berat sanes abdi ku teu hoyong napugu salira kagungan deungeu poro dipuja dipuji kunaon geuning lebar
sugante rek sajana ore gugur apa bodo tukur nung sari rungan alondo nu datang mangsa kapuk yukum sawiyunan ngalah ka budaya bangsa ijabok ka selahaur ngalangkungan pale desa abok-abok mamah ado batur abi maah teku mawasa najan aya kertalina kan kungu bisa diukur najan aya geragan dina atetu aikun lipu sang surya padalat di wetan alum daya cahayaan kehalangan aling-aling tanpa bingabang pikir kuri menkureng paling narakit kumaha kujaya nana mun mikir kuring atas ngait kemana neangan nana kajan ayah kertalina bongku bisa diukur najan ayah kergantina hati tedai kelipu boboko ayah kan letih siki cabe diaburkan babogohan dileletik gas gede di kabatur ke saya api di jam tangan ngakona di kaki wakun saya api ngare tangan ngan ulah di sapira ke ajan ayah kertalina dan kubu bisa diukur najan ayah kergantina ate kedai kenipu sainu moncor kakolong masukan aduh nuburum sanes abdi kutohoyo mama tapuku kagungan dengu kurang hiburan nyamakun sadayana di api saparangan ca moro dipuja dipuji kunau gane ngelembar sugante reksa nyana mama nyanukur ngabobot oke
ayu babarangan singgil sahuyunan pancen gawe loran cage ayu babarangan.